Sampurasun kanggo ka urang Sunda saalam dunia. Ayeuna mah urang ngabahas perkawis lagu anu nuju rame ye. Waktos urang kapungkur aya hiji kurung pinuh ku japati, japati kaluar disada uwok-uwokan. Alim ka ramana, alim ka ibuna, hoyong ka putrana nu centik bulu socana. Lagu eta teh biasana upami ku nuju samen nya, urang nuju SD sering dinyanyikeun nya. Biasana mah rampak sekar dinyanyikeun teh ku seueuran. Tah kitu nya, ayeuna lagu eta rame deui nya. Tah lagu eta teh nya aya nu ngangkat deui lagu aya hiji kurung pinuh ku japati teh. Nyaeta simpel pisan si laguna teh, laguna simpel, lirikna oge simpel nya, janten gampang dicerna. Tah kitu ku barudak, biasana barudak kelas 2 kelas 3 nya, ku cara rampak sekar.